Kajian Kitab Kifayatul Awam halaman 58 ngabahas sifat-sifat anu mustahil di Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wa minal khamsina sareng eta tetep tina sebagian akidah nu 50 isruna ad-dadi isruna ari aya 20 ad-dadu hadhil isrin tegasna pirang-pirang lalawanan ieu sifat 20. Sebagian daripada 50 akidah teh nyaeta aya deui 20 sifat lalawanan tina ieu sifat anu wajib di Allah. Nyata naon? Adam hudus fana mumasala lil hawadisi ihtiyaj ta'adud ajzu karaha jahal ma'asamam ama abkam ajizan karihan jahilan mayitan asama'a ma abkama anyaruksan sarupa rejeng nu anyar butuh kana tempat sareng butuh kanu ngayakeun bing bilangan datna sifatna sareng damelna apes kapaksa bodoh maot torek lolongna pirebukti Allah anu apes anu kapaksa anu bodoh maut anu torek lolong pireuna. Itulah sifat 20 secara global. Kita perjelas satu persatu. Wahia sareng hari itu addad hadhil isrin al-adamu eta kahiji adam didul wujudi tegesna lalawanan sifat wujud. Wasaniyatu sareng ari anu kaduana al-hudusu eta hudus anyar didul kidami lalawanan tina kidam. Hudus aya mimitina kidama teu aya mimitina. Wasalisu jeung ari nu katiluna al-fana'u eta ruksa. Maksudna aya tungtungna. Didul baqai tegasna lawanan tina baqa. Baqa mah teu aya tungtungna. Warabi'atu jeung ari anu kaopatna al-mumatsalatu eta sarupa jeung makhluk. Didul mukhalafati tegasna lalawanan mukhalafah. Fayastahilu maka mustahil alaihi ta'ala ka Allah ta'ala non ayyuma sila yen nyarupaan Allah al-hawadisa ka pirang-pirang makhluk fi syai'in dina hiji perkara mimma tina perkara ittasafu anu narima kasifatan itu hawadis bihi ku yema fala yamurru maka teu ngaliwat alaihi ta'ala ka Allah ta'ala naon zamanun zaman walaysa jeung teu aya lahu pikeun Allah naon makanun tempat walaysa jeung teu aya lahu pikeun Allah naon harkatun usik wala sukunun jeung teu cicing wala yatasifu jeung teu kasifatan Allah bi alwanin ku pirang-pirang warna wala bijihatin jeung teu kasifatan ku jihad fala yuqalu maka teu meunang diucapkeun faqul jirmi naon faqul jirmi lapad faqul jirmi hartosna ari Allah eta saluhureun jirim
wala an yaminil jirmi jeung teu meunang diucapkeun ari Allah eta katuhun jirim walaysa jeung teu aya lahu pikeun Allah taala naon jihadun jihad fala yuqalu maka teu meunang diucapkeun inni tahtallahi inni saestuna kaula tahtallahi eta tetep di bawah Allah faqaulul ammati maka ucapan kaumuman jalma-jalma atawa kaumuman jalmi-jalmi nu bodoh inna tahta rabbina lapad inni tahta rabbina inni saestuna kaula teh tahta rabbina eta di bawah pangeran urang sadaya wa inna rabbi jeung saestuna pangeran kaula faqi eta luhurun kaula kalamun eta hiji caritaan munkarun anu diinkaran yukhafu anu dirempan anu dipikarempan alaman kajalma ya takidun ngaitikad geun itu man kana itu kalam naon al kufru kufur. Para pelajar, para santri rahimakumullah, menjelaskan tentang sifat-sifat kebalikan tina sifat nu wajib disebutna did teh hartosna lalawanan jamakna nyaeta lapad addad. Sebetulna bahasa Arabna lalawanan teh aya dua, hiji aya did, dua aya nakid. Logatna mah lalawanan dua nakid, lalawanan did, lalawanan. Sebetulna mah hari nakid mah atau did heula, did mah lalawanan yang memiliki perlawanan banyak. Lawana seueur banyak. Hideung bodas koneng biru lo banyak lawanannya. Bisa teu ari bodas jeung hideung berlawanan teu? Berlawanan. Bisa teu bodas teu hideung? Bisa, berarti naon? Koneng. Nah, berarti eta mah did sebetulna mah kitu. Berarti aya sifat yang lainnya daripada dua tersebut. Tah lamun nakid mah biasana mau berlawanan teh nyaeta dua pasang. Aya jeung eueuh. Bisa teu? Nya eueuh. Nya aya, duanana bisa. Nya eueuh nya aya. Teu bisa. Atau duanana teu aya teu eueuh teu moal bisa. Tah sebetulna mah lamun menurut tauhid mah dina kitab tauhid teh didna bimana nu ieu bimana nakid. Ketika disebutkeun Allah teh aya berarti naon? Mustahil eueuh. Entos. Lamun mustahil eueuh berarti naon? Pasti aya ulah kieu. Allah mah mustahil eueuh. Oh gitu mah berarti setengah ayanya. Teu meunang setengah aya mah da sifat teh nu sejenna. Ketika dikatakan mustahil eueuh pasti aya. Dan nakid ieu. Atau definisi nakid mah kumaha? Teu bisa kumpul duanana, teu bisa eueuh duanana. Naon cenah? Teu bisa kumpul duanana, teu bisa eueuh. Lamun teu berang berarti lamun teu peuting berarti berang. Kapan aya sore? Sore mah berang. Da matahari na aya keneh. Kapan aya isuk? Berang eta ge. Da matahari geus aya. Atau barang-barang mah mulaina rumusna teh teu pajarnya sampai terbenam matahari. Sebetulnya eta did atau nakid? Did. Hirup jeung paeh did atau nakid? Nakid. Lamun teu hare teu hirup paeh, lamun teu paeh hirup. Lamun maneh nya paeh nya hirup. Aduh.
eta mah nakid. Jadi dua nu berlawanan. Bagaikan sisi mata uang. Eta. Cing ieu naon ieu? Enak, berarti naon lawanan? Aya enak, aya bau, lobanya eta mah nya. Dinakid nu kitu. Eta mah di loba lawanan teh. Ari kasep jeung goreng loba deui nya. Aya kasep pisan, aya kasep sedengan. Standar. Standar pasar lah. Nah, jadi sebetulnya mah dina kitab tauhid mah lamun katakan did sebetulnya naon di mana nakid. Lamun dikatakan Allah wajib berarti mustahil hudus. Lamun Allah mustahil hudus berarti wajib. Nyata wujud. Contoh kedua, lamun Allah dikatakan qadim berarti mustahil hadis. Eta didna di mana nakid. Naon nakid teh hartosna teu bisa eueuh duanan, teu bisa aya duanana, teu bisa eueuh duanana. Jadi nanti sifat ge di sarahna mah ada. Contoh di Dzul Qidam at-taqabulu bainal hudusi wal qidam. Lalawanan perbandingan antara hudus jeung qidam. Minat taqabuli bainas syai'i wal akhassi min naqidihi. Izin naqidul qidam karena lalawanan tina qidam mah nyaeta la qidama. Teu aya qidam. Berarti hudus teh. Eta nu teu aya qidam hukumna mustahil, anu qidam hukumna pasti aya di Allah Subhanahu wa taala. Jadi di sarahna bahasa jid teh ditafsirkeunna tetep nyaeta bimakna naqid lawan-lawana. Kaopat katilu fana hukumna mustahil ka Allah berarti ieu fana kalebetkeun lawanan sifat baqa. Kaopat sifat mumatsalah kebalikan lawan daripada sifat mukhalafatu lil hawadis. Di nomor 4 ieu mempertegas kade bukan kita harus mengetahui hakikat Allah. Da Allah mah moal bisa kajangkau ku akal. Kade yang paling penting adalah membersihkan Allah dari sifat kemakhlukan. Naon cenah ge? Membersihkan Allah daripada sifat makhluk. Mana contohna? Di dieu ku musannif dipertegas. Teu kasifatan Allah fayastahilu alaihi ta'ala ayyumathil hawadis ku sifat-sifat anu serupa dengan makhluk. Lamun makhluk sok kitu tah Allah mah tara kitu. Contoh, fala yamurru alaihi zaman. Allah mah tidak terikat dengan zaman. Teu kapeutingan, teu kaberangan, teu kasorean, teu kaisukan. Eta mah da naon eta mah zaman. Teu katahunan. Kitu ge kadang-kadang urang mah lieur nya. Soalnya mikirkan Allah teh juga naon makhluk. Tah urang mau lepaskeun bahwa Allah teh bukan makhluk. Anu suka kenaan siang malam masaha makhluk. Ari cek urang mah lamun teu peuting beurang. Tah Allah mah kedua-duana teu kaliwatan ku zaman beurang jeung peuting. Bersihkeun ku urang ka Allah. Walaysa lahu makanun. Allah mah teu terikat ku tempat. Ari Allah mah bis ayana teh ku eueuh waktu, ku eueuh tempat, ku eueuh nu ngayakeun. Ari urang mah ayana kudu aya tempatna, ayana kudu aya waktuna, ayana matak dina ilmu nahwu aya dzaraf zaman makan da eta. Tah ari Allah mah teu kakenaan kunaon? Ku dzaraf. Dzaraf zamanan, dzaraf makanan. Lamun dzaraf zaman mah tadi teu kaliwatan ku zaman.
dorob makan. Allahumma la yahtaju ila mahallin wala ila mukhassisin. Atau terus dibahas di payunnya 10 anu mustahil ka Allah nyaeta ngamakan. Walaysa lahu makan. Walaysa lahu harkatun wala sukunun. Allah mah teu usik teu cicing. Da usik jeung cicing mah sifat saha? Sifat makhluk. Urang mah teu kaharti nya. Lamun teu kaharti berarti ciri Allah otak urang masih kene memandang mah Allah teh kudu jiga urang. Urang mah mandang ka Allah teh kudu jiga saha berarti kudu jiga urang. Lamun teu usik kudu naon? Maneh eta mah jang maneh. Jadi usik jang cicing mah jang urang, teu sopan ulah dikaolokeun. Jadi kade mengkaji tentang sifat mukhalafah bukan untuk mengetahui hakikat Allah, tapi bersihkan Allah tina sifat kamakhlukan, ulah dipandang sebagai makhluk. Ketika orang teu ngarti, ciri orang geus bener tauhidna. Lamun hayang kaharti, lamunnya geuning kitu, berarti teh hayang kaharti eta mah. Ciri teu bener tauhidna. La ya'rifullaha illallah. Tidak ada yang tahu kepada hakikat Allah terkecuali hanyalah Allah sendiri. Wa tarkul idraki idrakun. Tidak mengetahui sebenar-benarnya Allah itu sudah termasuk kepada idrak. Jadi orang nekarkeun kieu teh, Allah mah teu usik, Allah mah teu cicing. Bari otak mah kenaonnya kata deui eta geus bener ngan wani teruskeun deui eta teh. Lamun diteruskeun deui wal bahsu andatillahi syirkun. Tah diteruskeun memikirna deui matak mah ka musyrikan. Matak kulantan urang mah teu mampu otakna engke we di surga. Urang ditinggalikeun ka Allah. Kajaba lamun moal ka surga sok pikirkeun dalam dunia. Dari surga mah bakal ningali ieu wujuhu yauma idzin nadir. Jadi kitu teh bener itikad kitu teh. Lain salah itikad kitu teh. Ade. Bener itikad urang anu kieu teh teu nyebutkeun teu usik teu cicing. Teu kasipatan ku warna. Teu bodas teu beureum teu koneng teu hideung teu warnaan. Lamun dibaluk mah kapan hese nya warnaan teh. Teka alwana lepaskeun mah Allah. Matak lamun aya film-film ngagambarkeun atawa naon bae cahaya atawa naon salah keneh eta. Salah cahaya. Teu aya. Wala bi jihadin teu keunaan ku jihad. Teu hareup, teu tukang, teu kanan, teu kiri, teu antel, teu pisah, teu luhur, teu handap. Teu luar, teu jero. Maka di dia lamun aya salah keneh termasuk kana kaum munkar perlu diingkari. Lah urang mah di bawah Allah. Inni tahtallah. Salah eta teh. Masalah hidup kita mah tergantung kepada yang di atas. Salah kene eta teh kaulun munkarun eta teh. Saha nu luhur teh. Jadi eta teh lamun diitikadkeun eta khawatir. Nya lamun dibahasakeun majaji mah henteu eta sih. Termasuk kalamun munkarun yakhafu ala man ya'taqiduhu al-kufru. Dikhawatirkeun lamun itikad eta bahasa di luhur teh emang Allah na di luhur berarti kufur entos jadi kufurna. Naudzubillah. Jadi kade bersihkeun Allah ti makhluk ulah hayang bae jiga urang Allah teh. Ulah sampai Allah hayang jiga urang peupeujeuh. Nu sok kitu mah urang. Nusak butuh tempat, nusak butuh waktu, nu puguh kulon wetana. Urang eta mah apalagi urang. Urang, ta Allah mah lain makhluk. Matak teu kitu Allah.
Al khamisatu ari sifat anu kalimana al ihtiyaju eta butuh ila mahalin kana tempat aizatin tegasna mah kana zat yakum anu ngadeg Allah bihari tu zat mustahil kalimah butuh kana tempat au ila mukhassisin atawa butuh kana nu ngayakeun ai mujidin tegasna mah nu ngayakeun ta'ala mahaluhur sallallahu Gusti Allah andalika tina itu ihtiyaj Allah memual butuh tina ihtiyaj wa diddu wa hada jeung ari al ihtiyaj diddul qiyami bin nafsi eta lawan kebalikan tina sifat qiyam bin nafsi asadisu ari nu kagenepna at-ta'addudu eta bilangan bimakna tarkib kalawan makna ngarangkepkeun atau rangkepan bizati dina zatna awi sifati atau na pirang-pirang sifatna awujudi nazirin atawa ayana babandingan bizati nazatna awi sifati atawa sifatna awil af'ali atawa na pirang-pirang damelna wa hadhihi jeung ari ieu ta'addud bing bilangan teh didul wahdaniyati eta lalawanan sifat wahdaniyah asabi'atu ari anu katujuhna al ajzu eta apes wa huwa jeung ari itu ajzu didul qudrati eta lalawanan tina sifat qudrat fayastahilu maka mustahil alaihi ta'ala kalau ta'ala naon al ajzu apes an mumkinin tina anu mungkin an mumkinimma tina anu mungkin anu mana bae minal mumkinati tina pirang-pirang anu mungkin asaminatu arinu kadalapana al karohatu eta kapaksa wahia sareng ari tu karoha didul irodati eta lawanan tina sifat iradat fayastahilu maka mustahil alaihi ta'ala ka Allah ta'ala naon ayyujada yen naon ayujida yen ngayakeun Allah sayan kana hiji perkara minal alami tina alam ma'a karohatihi sarta kapaksana Allah lahu kana itu sayan minal alam ai adama iradatihi tegasna mah henteu ngersakeunana Allah fal maujudatu mangkari pirang-pirang anu maujud al mumkinatu pirang-pirang anu mungkin au jada eta geus ngayakeun hakana itu maujudat al mumkinat sallallahu taala Allah taala bi iradati ku kersana Allah wa ikhtiyarihi jeung kalawan pilihan Allah wa yukhadu jeung dicanda min wujubil iradati lahu tina wajibna iradat lahu taala ka Allah taala naon anna wujudal makhluqat saestuna ayana pirang-pirang makhluk laisat eta lain wujudal makhluqat bitariqit ta'lil kalawan jalan taklil ngelatan wala bitariqit tabi'i jeung lain ku cara tabiat watak wal farqu jeung ari perbedaanana bainahuma antara itu tariqil ta'lil jeung tariqit tabi'i jalan elat jeung jalan watak anal maujuda kana saestuna anu aya bitariqit ta'lil ku jalan ngelatan kullama wujidat samang-samangsa dipanggihan naon illatuhu elatna itu maujud wujida tah di pendakan itu maujud min guari tawaqufin bari teu ngadago ala syai'in akhara kana perkara anu sejen kaharkatil usbu'i sapertikeun usikna curug fa innaha tasaystuna harkatul usbu' illatun eta ngajadikeun elat di harkatil khatim kana usikna ali mata wujidat sahamangsa-mangsa dipanggihan itu illat nyata harkatul usbu' wujidat dipanggihan naon asaniyatu anu kadua nyaeta harkatul khotam
min ghairi tawaqufin bari teu ngadago deui ala syai'in akhara kana perkara anu sejena. Wa innal mawjuda jeung saestuna anu mawjud bi tariqit tabi kalawan jalan tabiat atau watak ya tawaqqafu eta ngadago itu mawjud bi tariqit tabi'i ala syartin kana ayana syarat wa antifa'i mani'in jeung teu ayana anu nyegah kanari sapertikeun seuneu fa innaha tasestuna itu nar la tahruku eta moal bisa ngaduruk itu nar illa bi syartil mumasati kajaba kalawan syarat silih antelan lil hatabi kana suluhna wa antifa'il balali jeung teu ayana baseud alladzi anu huwa ari itu balal almani'u eta nu matak nyegah min ihraqiha tina ngadurukna itu nar panaru mangkari seuneu mah tahruku eta ngaduruk itu nar bitabi'atiha ku watekna itu nar indal qailina numutkeun pendapat jalma-jalma anu ngucapkeun kabeh bitabi'ati ku tabiat la'ana buga ngalaknatum ka itu qailin insyaallahu taala Allah taala bal haqqu balik tarik qaul anu bener annallaha saestuna Allah taala yakhluqu wa nyiptakeun Allah al ihraqa kana ngaduruk fil hatabi dina suluh inda mumasatihi dina nalika nganteranan nana itu hatab annaro kana seuneu kama yakhluqu saperti nyiptakeun Allah harkatal khatimi kana usikna ali inda wujudi harkati usbuin dina nalika usikna curug fala wujuda maka teu aya wujud lisaiin pikeun hiji perkara bita'lil ku sabab ayana elat wala bitab'i jeung teu aya wujud ku sabab tabiat khilafan bari anu ngabedaan lil qailina kanu ngucapkeun kabeh bizalika kana itu wujudu lisaiin bita'lil atawa bitab'i aya sesuatu anu aya ku sabab elat jeung tabiat. Para pelajar saterasna nomor genep yakini mustahil Allah taala ta'addud hartosna bilangan ieu ta'addud teh kalebetkeun lalawanan sifat wahdaniyat berarti ta'addud teh ayana berbilang atawa ayana rangkepan berangkap-rangkap hari urang mah ngarangkepnya curug sabaraha leungeun urang hiji ngan hijina curug gabungan tina 3 buku hijina curug sebagian anu sabaraha anu 5 tuh hijina teh sebagian anu 5 Allah mah lain meunang ngagabungkeun lain gabungan hijina lain sebagian tina sejen hijina lain gabungan begitu juga sifatna sareng dina damelna teu aya nu ngabandingan ka Allah teu ngabandingan sebandingnya Allah aya teu aya ngabandingan teh sebanding teu aya sabanding ari urang mah loba nu sahanapeun loba sabanding loba saluhureun komo loba pisan tuh itu Allah mah teu aya nu ngabandingan bizati atau sifatna atau damelna. Ketujuh adalah lawan daripada sifat kudrat nyata ajzu apes. Hukumna mustahil ke Allah. Kadalapan nyata lawan tina iradat nyata karohah kapaksa. Mual aya sesuatu yang ada dari alam ini secara terpaksa Allah. Ari urang mah kadang-kadang gawe bari kapaksa kadang-kadang ngaji bari hoream aya kadang-kadang urang sok bari kapaksa urang Allah mah bari kapaksaan kabeh ge bi qudratihi wa bi iradatihi teu paeun tos ka ieu nya
mual cueut kanu hideung mual ponteng kanu koneng mual kapangaruhan kudu ceurik mual kapangaruhan kudu tarik ngadoa mual kapangaruhan ku tarikna usaha mual iradah saha mah iradah Allah nu tarik usaha teu pasti kaya anu tukang cicing teu pasti miskin kabeh ge teu bisa ngamangaruhan ka Allah taala wala yanfa'u Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadaita wala yanfa'u zal jaddi minka jaddu eta hakikat kudratan iradah saterasna deui musonif memperkenalkan itikad yang menyimpang selanjutnya aya nyerepet ikat salah masuk kade karena itikad yang benar nyata yang menyebutkan aya sesuatu wujudul makhlukat atau wa yukhadu min wujubil iradati lahu ayya anna wujudal makhluqat laysa bi tariqit ta'lil wala bi tariqit tabi. Ketika orang mengitikadkan bahwa semua segala sesuatu dengan kudrat dari iradanya Allah berarti teu aya makhluk anu melalui taklil atau tabiat kabeh semua nage diciptakeun ku saha ku Allah aya istilah elat aya istilah tabiat. Sebetulnya kita mengangkat perkataan-perkataan orang-orang anu kufur. Kumaha cek maranehanana tentang orang kufur. Aya nu kufur teh kieu hiji aya nu kusabab elat. Naon elat definisina? Tariqut ta'lil kullama wujidat illatuhu wujida. Naon ngaran ta'lil? Kullama wujidat illatuhu wujida. Ketika aya elatna maka pasti aya nu dielatanana tanpa ngadagu. Tingali leungeun urang ngasuk teu? Oh sik. Kulantaran leungeunna keur nyekel spidol atus lagi ka banawan. Ka usik. Tacek golongan nu ieu mah cenah ge usikna leungeun mah nya ku Allah. Ngan usikna spidol mah lain ku Allah tapi naon? Ku leungeun. Tuh tingali kurang diangkat pada ngangkat geuning angkat deui leungeun tuh kan lain ku Allah hari kieu mah da otomatis we eta mah atawa usikna cincin ketika curugna diusikeun maka otomatis cincin ge milu naon usik eta nu kitu naon ngaranna elat kullama wujidat illatuhu wujida ketika ada penyebabnya pasti aya nu disebabanana. Sekali sunama elatna menang Allah nu dielatan lagi menang Allah sareng. Usik curugna menang Allah, usik ayeuna ge menang saha? Aya cek ieu kafir mah kafir anu ieu usikna curug mah menang Allah, ngan palebah ali usik mah menang curug eta mah. Da otomatis eta mah. Otomatis cek saha? Cek orang kafir. Cek urang mah kali nyebutkeun otomatis. Berarti lamun urang nyebutkeun otomatis akur kana pendapat anu ieu urang salah keneh. Ulah nyebutkeun otomatis. Teu aya istilah otomatis di makhluk. Teu aya. Jadi naon ngaran elat? Kullama wujida illatuhu wujida. Contohnya karena alinya. Urang lempang, kabeh bari lempangnya. Suku milu, baju milu, kopiah marilu kabeh. Simpulna enya ari cek orang kafir nu eta mah tah cek. Berarti usikna teh ku usikna suku. Barilu marilu paraju we kabeh. Tapi cek orang ahli sunnah mah kumaha?
kabeh ge menang Allah. Elatna menang Allah, nu dielatanna ge menang Allah. Suku lempang menang Allah, kabeh milu kabawa menang saha? Menang Allah Subhanahu wa taala. Jadi ulah ditekadkeun menang elat. Kadua aya di tabiat. Secara logat mah tabiat teh hartosna watek. Naon ngaran tabiat? Annal mawjuda bi tariqit tab'i yatawaqqafu ala syartin wa intifa'in mani'in. Ari tabiat mah ngadago kana syarat jeung eueuhna anu nyegah. Sareng aya golongan kafir nyebutkeun kieu kakeureut ku bedog we. Da bedog mah naon seukeut. Tah eta berarti kafir. Nya bedog bisa neurak kana kulit teh hiji lamun syaratna antong. Kadua lamun eueuh anu ngahalangan. Ari leungeun dibuntel ku baja mah bisa moal tembus. Moal tuh. Jadi aya mani eta mah teu otomatis. Mani'un. Ono nyegah. Tuh jadi aya syarat jeung aya naon? Kudu terpenuhina syarat jeung kudu eueuh nu nyegah. Eta ciri tabiat. Cek orang kafir mah berarti seuneu bisa nutunkeun kekuatan di atas seuneu. Peso bisa natuan ku kekuatan eta peso. Lalaki bisa kuat nya. Bisa. Tabiat berarti eta. Obat teh bisa naon? Nyageurkeun. Kunaonna? Ku watekna. Lamun cek para ahli hikmah karituna aya deui dibagi jauh. Hayang beunghar mah ku kadal cagak dua. Sakuan. Atawa kudu mencit hayam samani. Tah berarti eta termasuk tabiat tah. Mengikuti tabiat. Termasuk kana teman. Oh, hayang baju usaha mah kudu ditulis ieu na isimna dina kulit maung atau kulit uncal. Itu keneh tabiat keneh pengitikad tabiat kade. Ulah kapangaruhan. Eueuh tabiat. Kabeh ge menang Allah, tabiatna menang Allah, nu di tabiatan lagi menang Allah. Duana lagi. Jadi eta mangan saukur muqaranah hungkul. Pendapat sahannya sok ngomong kitu teh eta teh pendapatna ahli pula sipah, kafir pula sipah. Di halaman 61 dina palebah wa yukhadu min wujudil iradat, maka didinya menyantumkan ada beberapa itikad orang kafir. Wa hadza ahadul umur allati kafara biha. Aya 5 itikad kafir pula sipah sareng. Aya makhluk tabiat sareng elat bisa napakan. Kahiji 2 kidamna alam. 2 tak kafir. 3 inkar kana uningana Allah kana juz'iyat. Jadi ada orang-orang pula sifat mah Allah mah tapaleun kana rincian-rincian bagian terkecil. 4 inkar kana bakal dikumpulkeunana jasad. 5 bahwa kanabian bisa diusahakeun. Ta eta kafirnya. Fajumlatul umur allati kafaru biha khamsah. Sabab-sabab kupurna kafir pula satepah teh aya 5.
lakin nastahara min dalika salasah faqat, tapi yang lebih masyhur mah tilu nambe tos lima ceritakeun mana nu tilu dinazamkan dalam sebuah syair Bahar Kamil di halaman sebelumnya. Bisalah satin kufrul fula sifati ida izan karu hawa yahakun musbata. Tarang bisalah satin kufrul fula sifati jadi rawana tina belajar ilmu filsafat bisi matak moal kufur wungkul. Maka bisalasatin eta tetap kalawan tilu kufrul filasifati ari kufurna pulasifah al-ida anu lewat batas. Kahiji iz ankaru karena inkar itu pulasifah, ha kana itu salasah. Wahia bari ari itu salasah teh hakun eta nu hak ayana musbat tah tun anu geus ditetapkan. Tilu nu diinkari ku pulasifah padahal mah geus pasti ayana. Ilmun bijuz'in hudusu awalima hasrul ajsadi wa kanat hasrun li adsadin wa kanat mayita ilmun tegasna kahiji punten ilminnya badal tina lapat bisalasatin maaf ilmin tegasna kahiji nyaho bi juz'in kana juz'i kana bagian-bagianana rincian-rincianana. Ta orang kafir filasifah mah teu percayaeun bahwa Allah apa kana juzna. Kada bisi urang asup ka perkuliahan kadang-kadang sudah menyebar paham-paham ieu. Allah mah teu apa kana rincian. Kadua hudusu awalim anyarna pirang-pirang makhluk alam. Meskipun di Mesir kadang-kadang aya pendapat bahwa alam ini kodim kafkupur tah aya. Pernah aya menyebutkan gitu jeung alumnus Mesir. Katilu hasrun kumpul liad sadin pikeun pirang-pirang jasad. Cek pula sifah mah nu geus maot mah maot be. Moal dibangkitkeun deui. Tah eta kufur tah. Wa kanat jeung geus kabuktian ieu adsad mayitatan eta anu maot. Jadi simpulna paham pemikiran pulasifah anu masyhur tilu sebetulna aya deui dua anu jarang kadadomkeun. Naon kahijina? Nyaeta elat sareng tabiat bisa napakan. Kadua kanabian bisa diusahakeun eta tambahna teu bisa diusahakeun. Cita-cita jadi nabi palsu bisa. Sekian subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa yastahilu sareng mustahil alaihi ta'ala ka Allah ta'ala naon ayyakuna yen kabuktian Allah Ta'ala illatan eta jadi elat fil alami dina alam nasa'a anu timbul itu alam anhu ti Allah Ta'ala ba'da ikhtiyarihi sabada karepna Allah pamilihna Allah au yakuna tawa kabuktian Allah Ta'ala tabiatan eta ngajadikeun tabiat watak wujida anu dipendakan naon al alamu alam bitabiatihi kusabab watakna Allah tanazzaha maha bersih Allah Ta'ala anzalika tina itu ayyakuna illatan fil alam
sareng au yakuna tabiatan wa ta'ala jeung mahaluhur Allah uluwan tur mahaluhur kabiron tur maha agung. Kade ulah nyebutkeun bahwa Allah teh elat ayana ieu alam, tapi Allah mah nu nyiptakeun ieu alam. Ulah nyebutkeun ayana ieu alam teh tabiatna Allah, salah. Tapi ieu alam mah diciptakeun ku Allah melalui kudratna, lain ku tabiat. Da anu aya istilah elat jeung tabiat mah di saha? Di makhluk. Jeung deui eta ge elat jeung tabiat teh ciptaan saha? Ciptaan Allah. Jadi ulah ngobrolkeun bahwa ayana Allah ngajadikeun sabab ayana alam. Atuh ari elat mah otomatis ketika curug diusikeun ali milu usik. Ketika Allah na aya otomatis makhlukna aya. Tah kitu salah. Lain sengaja dikudratkeun ku Allah ari kitu mah berarti. Jeung lain deui tabiat. Ari tabiat mah suatu kejadian anu pasti asal aya syarat sareng naonna. Sareng ulah aya mani. Kan kitu lebih setiap tabiat. Ketika pesona geus antel eueuh nu ngahalangan antel geus pejadi akreut. Lamun seueur geus antel bae kana suluh geus bae naon jadi tutup. Kitu cek pendapat orang pula sipah anu salah nyebutkeun. Jadi salah kena nyebutkeun ke Allah elat atau tabiat kana yan alam. Alhamdulillahirabbil alamin.